Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna nyaritakeun ngalawan kodrat doraka nu ngarubah awak. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Urang kuari masih keneh nyaritakeun tentang tatu pelebah di nyaritakeun tentang diat bales pati bales tentang tatu wajib urang ngajaga awak baik ka diri urang maupun ka diri batur ketika urang rusak karena diri urang bakal kena sanksi jaga di akhirat. Urang teu meunang ngarusak ka diri urang kena sanksi ke di akhirat. Komo ngarusak batur mantak aya hukumanana diat ngaranna. Urang ngarusak diri urang we ngarusak diri urang pamer ti Gusti Allah dirusak ku urang. Urang boga irung sagede kutil letik asana aing bergaul rada dah duit aya fasilitas ayalah aing operasi bae ke Jepang dimancungkeun ieu doraka meleg awas engke di akhirat cek Allah sia teh jaho aing mere teh kasia sakitu sia kunaon haju ngarobah nang aing dia teu ngaganggu teu naon sapira irung kecuali swing di dieu swingnya rada gede. Coba siapa maca Fatihah alam-nolin walam-nolin walam-dolin ayo coba alam-nolin siapa kunal walam-nolin alif alif wah iya bener beres ya bener ya tah eta mah kudu dioperasi bener supaya alif pan ke lamun magahan ngajina ka batur kumaha Alif cak itu tak alif cak murid alif alif dia pengen alif aing maksudnya manusia bae ulah nurutan aing tapi pan tetep bae rasalan murid nuturkeun guru atau alif mah alif ada panjana geges puyangeun ya Allah bisa alif ternyata kayak gitu deh baik tak kalau bahwa lodolin nah operasi lepegan ke dia operasi beres coba kuari alif bagus ba nah walau boy bagus atau ayah huntu nolol sajengkal atuh geus kitu bae tah mah kira-kira tengah ganggu mah walau boy ulah dioperasi malah mun awewe teh mun awewe bebeja ka salakina ka ieu huntu nolol sajengkal kajeun aing resep ngemotan eta sia salakina bloon biasa deh teu ganggu ka Fatihah teh kudu mun ngaganggu ka Fatihah kakarak ragaji cak salakina teh kudu ka dokter gigi aing bisa ngaragaji kos kitu ieu tuh di masjid loba ragaji tukang bas ambo nah iya urusan ngarusak diri bae teu meunang aya senggeh di dieu urang boga ramo normal 5 aya senggeh disebutna ka dieu ngaganggu teu ngaganggu ieu mah jadi dieu kumaha urang lamun dipicen doraka teu ngaganggu teu naon kecuali lamun ngaganggu picen sebabnya na boga pagawean nu pagawean eta teh lamun teu dipicen ieu bakal ngarusak sedangkan pagawean eta patalina jeung sara karak picen lamun teu ngaganggu antepkeun bae geus di dieu teh aya genep misalna ka dieu antep racuna ieu mah besi teu laku moal aya nu teu laku moal aya kudu sakitoh lakitoh tiap anu ragag aya nu mulung engke ge pasti aya mun urang aya awewe bebeja
resep kakak tenang dek dikawin dek kakak ramona genep siap ente tenang naon bener kok cenah ieu hate leuleus amat atuh kula mah ayat 7 malah masakeun sial orang akur kita tuh jaga teh orang kekembaran lah tuh mas tuh ganggu dirusak orang doraka ngarusak diri teu beunang doraka komo ngarusak batur kena sanksi jasa aya dokter kandungan kemudian aya nu hamil datang kadinya hamil normal cuma 1 juta 2 juta tapi lamun disesar 8 9 sampai 12 juta nah kuari kumanehanana dioper-oper tali ari-arinya ini ngabelit ceknya nanti apa itu ngabelit wah itu bahasa Indonesia tinggi itu ngebelit namanya. Ini kalau nggak disesar nggak bisa. Mun bener masalah. Tapi lamun kunyana komputer na dimainkan tinggal tunggu. Nah kejadian jasieun panawe mas sesar baik. Menang duit 12 juta tunggu ke di akhirat. Naon hartina duit 12 juta dibandingkan jeung dikelemkeun di neraka jahanam. Mun inget kadinya normal di Indonesia. Normal di Indonesia. Eta keur carita salamet tak keur carita paehna naudzubillah min zalik sesar walah datang ka mautna misalna panteunya umur mah tanggung jawab di akhirat ieu garusak batur nu kudu normal bae eta mah alternatif ketika deuk nyalametkeun bagi jelema nu geus teu normal menurut komputer aslina wah ieu bener nyungsang asli mah nyungsang mah atuh komputer buatan manusia bisa diulin-ulinkeun anu huluna dihandap jadi dikaluhurkeun atuh je atuh kumaha nah iyalah lamun make permainan seperti kos kitu hanya untuk meraih dunia 8 9 10 11 12 menang di dunia mah hiji mun aya 10 sekian mun aya 20 sekian dalam jangka 1 tahun bisa sekian M nya na bisa ngabangun imah mobil mewah dan lain sebagainya deleukeun ke di akhirat nyana ngojai di neraka jahanam ya Allah ya Rabbi di dunia sakedeung 40 50 tahun nyana boga kakayaan hasil tidinya tapi di akhirat wallahu alam sabaraha ratus tahun ke nyana ngerebek inget kadinya lempengkeun coba ge nah komo kuari malamun urang nyaritakeun tentang pembunuhan eueuh nilai kuari mah cuman 1000 2000 tusuk kejadian komo perkelahian mah tusuk tembak di Lampung sakumaha lain mah nusapan kamari ieu ces tembak teu sakumaha orai malah masa geus ditusuk jakel sisit cat jelema geus paeh kuat ka disit ya Allah ya Rabbi eta keur carita di urang kuari keur carita kamari kejadian di Irak eta onam jeung kafir Syria eta mah muslim jeung muslim kuari di Mesir Misra kapan eta mah Islam dari orang teu nyaho eta teh latar belakangna naon jeung kumaha kok terjadilah pemberondongan parae nu nembakna militer Islam nu ditembakna muslim nda kumaha sakali nembak dret 500 tembakan kedua kali dret 300 masih kene encan kene tembak deh 500 geus sabaraha 1300 saketika hanya 1 minggu encan nu kamarina encan nu kahareupna muslim jeung muslim apakah engke di akhirat nanti minta pertanggungjawaban ditanggung jawab eta keur carita di luar urang mah teu nyaho motif-motifna kunaon kos jadi kos kitu dulu nyaho urang sebab nyahona di TV bae urang puyang-puyang pindah ke puyang aing dangdut batu puyang gairah dangdut kurang kenceng tengah goyangna coba CD dangdut mana nu susuna keluar sial tak Ki Haji goblok nya bulan puasa
Barang ditanya ku incuna, "Pah, pan nyetel kos gitu ngabuburit nyaho sia." Ya haji tolol. Ngabuburit dan baca Quran, neulekeun susu njot-njotan. Allah karim. Presiden Mursi, presiden terpilih dumilih na rakyat, bisa berhubungan ke saantero negara. Takluk Israel ge ku Mursi mah. Sebabnya na boga harisma jeung boga ieu wawasan anu luas. Amerika ge kumanehanana teh hampir bisa ditaklukeun. Diperkirakan bahaya ieu Mursi teh. Emang Mursi kiai urang mana? Cikupa. Nyaho ka Mursi acan sia. Nah, iya dicilakaeun sebabnya nama tergolong moderat. Artina moderat teh bakal kaditu ngaleungitkeun kerajaan di Saudi Arabia, Qatar, Yordan, Saudi Arabia dan sekitarna nyanyian komplotan hancurkan Mursi cilaka engke bakal moal aya kerajaan sedengkeun urang jadi raja teh kan ngeunaheun kumpulan lah nyanga gitu sekian kumpulkeun duit tak biayaan militer gulingkeun sebab naon sebab nyana terpilih melalui organisasi Ikhwanul Muslimin. Organisasi Ikhwanul Muslimin teh organisasi anu keras dek menghilangkan kerajaan-kerajaan. Nu penting Islam, tidak ada kerajaan lagi. Nya nama Muslim, Islam, kuat Islamna. Ngan hayang lempeng ulah aya doktrin-doktrin anu teu akur jeung agama. Ieulah Ikhwanul Muslimin. Terpilihna Mursi teh melalui Ikhwanul Muslimin. Ieu teh geus di bunggal negara, di Yordan loba, di Qatar loba, terus Yaman loba, termasuk di Syria, termasuk di Irak, di Iran, di Turki, alhamdulillah di Indonesia ge loba. Di Indonesia emang teu loba, saacana kepala wali bejan kowe. Boteng kiai tangkorak sia berenana. Nyawa soalnya teuing bae. Tanyakeun mah kayak Kipu Doli tah. Tah. Mulai kuari. Brondong melalui militer gulingkeun. Ieu Ikhwanul Muslimin anu jadi sasaran. Nah, ieu nu jelema jadi masalah eta nembak sakaligus maraton. Islam. Masih kene maju di dinya, tumpukan di masjid. Sedih henteu urang neuleum mait numpuk di masjid 500. Coba eta. Hari berikutnya ngan teh diberitakeun bae ka dieu. Lantaran terus masih kene 300. Ya Allah ya Rabb. Tumpukan deui di masjid. Nu itu ge can selesai. Kadua kitu kene. Masya Allah karim. Nang saya Saudi Arabia kabeh wilayah Ikhwanul Muslimin cilaka ya goyang tangkep Mursi di jerona main deui Amerika terus keluar di Amerika geus kajeun sama urusan politik nama tapi eta urusan tembakna muslim jeung muslim kejadian di Indonesia atuh ambalah ya mun nyaritakeun teh orde baru datang ka kuari muslim ditembak ku muslim tinggal siap-siap tak abri polisi nu nembakan jelema engke di akhirat cenah kula mah dititaku presiden atuh presiden bae ku si oyag-oyag engke di akhirat tutur-tutur ya tanggung jawab nya aing kudu kana saka cek presiden udah nembeuhkeun ka aing ieu mah urusan bersama-sama atuh jeung urang ka neraka berjamaah atulah wah ieu tah ieu kalut kuari Syria can beres, Mesir can beres, kuari hanya embung leungit kekuasaan. Jadi demi kekuasaan bunuh jelema, demi kekuasaan hancurkeun, demi kekuasaan habiskeun. Kitu bae politik mah terus datang ke Indonesia. Kitu bae terus. Sabararebu nu terbunuh kulantaran hanya untuk ngalanggengkeun kekuasaan. Terus datang ke kuari sekup gede nasional sekup letik nu letik bae atuh urusan di kecamatan di desa hanya untuk kekuasaan. Masya Allah milih kepala desa bae kuat ka oyag-oyagan
kepala desa barican bener can paruhan bener nah. Dioyak-oyak dada ribut silih bunuh Masya Allah kalau masuk seri itu sih nanaonan budak Gusti Allah gila nanaonan cina kiai kunaon di jerona mah naon hanya karena kiai doang iya kepala desa politik fokus gitu ya kepala desa encan pilkada encan pilgub wah wari kerameja saya di mana di kota Tangerang kiai jeung kiai silih ejek silih omongkeun silih fitnah teu sadar teh kiai lu biasa maca sapinah kuari macaan arif bacaan syukur ya syukur mah mending iming we sumiing kena jadi presiden habak lah sakalian kena sareuri bae jelema nangtung seuri diuk seuri nonggeng seuri ming we tah kipu doli ge kami ingin aduh Gusti alisi negara dekat rumah Masya Allah kali itu jadi masalah silih ejekna silih hinana bermasalah di akhirat ke nu ngabunuh bermasalah teu beurang ieu cerita tatu nih lantaran ieu mah geus teu berjalan di negeri Indonesia mah sanksi model kos kieu teh jadi lamun urang nyaritakeun hukum di Indonesia aya apa eueuh sih hesenya nebakna dicaritakeun aya janu kudu dihukum henteu dicaritakeun eueuh ja itu boga masalah leutik hukumanna gede amat aya eueuh sih hukum urang ngobrol ge jeung hakim puyangeun hakim urang ngobrol ge jeung jaksa puyangeun jaksa ge nu lempeng mah ngobrol urang jeung polisi ge gideug bae sesungguhnya tidak harus begitu kiai tapi ini tugas guys acak-acakan di Indonesia di tengah-tengah hiruk pikuk acak-acakan yu urang ulah milu acak-acakan lempengkeun diri urang jiwa urang ka Allah ketika urang aya ambisi hendak milih seseorang deuleu ku urang ieu boga tujuan ketika aya gontok-gontokan tarik mundur urang teu kudu gontok-gontokan jacan puguh komo lamun dikukula dicaritakeun tentang presiden tentang politik di Indonesia eueuh setik-etik acan mengarah kana agama wah mamanya sugan setik bawa eueuh teh lain lalagaan eueuh bae dijamin ku cakula eueuh mana atuh coba ayo maca coba kaluhur mantap kiai jeung kiai ribut naon ieu urusanana urang melalui pengajian urang sadarkeun diri urang mandek menuju Allah Subhanahu wa taala lempengkeun ulah aya kus kitu kos kituan ieu keur carita tatu walau auduha maudhi'aini zaid natuan kaki Umar tatuna tatu mudiha emang kiai aya tatu aya sabaraha baheula mah inget keur bulan Rewah ku ari mah pohoan deui japrepan sa bulan satengah sia mah gajina si kos kitu atuh boro-boro eta deui nu berlaku ge pohoan bae cenah kiai ieu mah ngaji ge yang jadi pelengkap majelis taklim bae cenah kiai teu kuasia bae atuh lah mah kalau mah yang ganjaran bae cenah ada ka dieu atau henteu cenah teh yang ganjaran ikhlas jasa ieu mah ngaji ngadegeun teh hayang ganjaran nu pentingna meuli wuduk geus sakitu betul itu ganjaran tah mah tuh karasa di beuteung nyendol aya tatu ngaranna tatu khajar aya tatu ngaranna tatu damia aya tatu ngaranna tatu simak aya tatu ngaranna tatu tatu mudiha aya tatu ngaranna tatu munakala aya tatu ngaranna mamuma aya tatu damigo loba geuninganan hiji-hijina tatu geus dijelaskeun kuari maker carita tatu mudiha manya eta anu kamari dicaritakeun teh apa tali jeung sirah jeung beungeut jelemana tuan sirah datang ka deuleu tulangna atawa beungeut na eta lamun tuan sirah atawa beungeut datang ka tulang eta kapan ukuranana 5 onta bayaranana
Zaid kuari ngabacoki Umar sirahna datang kakak dele tulangna hancur tulangna 5 onta kuari kumaha lamun Ki Zaid natuan kana sirah Ki Zaid atawa kana beungeut Ki Zaid 2 tatuna walau aldoha mau diaini bainahuma lahmun wajilun antara 2 tatu teh aya tulang aya daging aya kulit hartina 2 tempat berarti kapisah ku daging kapisah ku kitu kulit lain hiji 2 kali 3 kali lain kata mah hiji kene ieu mah 2 tempat kapisah ieu hiji di dieu belah dia hiji atau mun banget di dia hiji di dia hiji Taeta 2 tempat kos kitu teh cek ajengan musannif kila aw ahaduhuma atawa salah sahijina tatep bae pamudihani 2 tatu mudiah mun hiji 5 berarti lamun 2 10 onta hiji onta hargana 20 juta geus lamun 5 kali 2 berarti berapa 100 juta geus lamun 2 bacokan berarti berapa 200 onta 200 juta iker carita hukum kapan di Indonesia nu kos kieu ieu hukum Al-Qur'anul Karim geus teu berlaku lantaran undang-undang di urang undang-undang aya undang-undang Belanda berlaku di urang undang-undang Belanda mayoritas manusana adalah muslim pakai undang-undang Belanda aturan masih sipkeun bae atuh saeutik undang-undang jadi DPR loba jasa kiai di luhur teh sok geura urang godog malah leuwih rusak kapan kuari sebab hukum di Indonesia teh nu meunang ngagodog kamari di Senayan lain menang pola pokok pola pikir nu aya di Senayan lain menang kumaha kiai dipantau ku orang bule mesti kieu mun kukula dicaritakeun hiji-hijina muringkak bulu geus nu mantak daripada muringkak bulu mending moal nyaritakeun lah mesti muringkak bulu kabeh deres muringkak bulu mau nuduh handap muringkak ieu lain nang otakna orang nu aya di Senayan lain dititah kieu aduh sigana we ngadu otot ente sebenarnya mah geus eti ditu Masya Allah orang menceritakeun kadinya Inggris amat atuh nang urang ieu kuari gontok-gontokan supaya darah riuk di kursi Golkar di kursi PDI PKB kemudian atuh PNU dan lain sebagainya ayo eta teh pan supaya ngahasilkeun hukum jang urang hukum da geus dikuasai ku batur nu kamari gontok-gontokan teh adu urat di Senayan lain nang pola pikirnya kula nyaritakeun kos kitu sote naon ieu maksudna lain rek tentang sadarlah wahai ustad jeung para kiai ulah gontok-gontokan moal ngabeneran ieu negara moal jadi geus bae kuari mah kieu sia kanaon milih anu geus atuh urang babarengan bae sia dibere sabaraha mendingan ngongeng kos kitu kuari mah bener gitu tuh kudu bejakeun emang kitu ieu ge sugan teh lain kitu atuh aya geus kos kitu masih istiqomah bae supaya kanarakan lebeng kebal gitu bae jadi kuari mah urang serba salah urang nyokot keuntungan eta sogok doraka urang deuk ikhlas-ikhlasan kuari mah deuk ikhlas bae kuari mah moal ngabeneran negara teh lantaran nu ngemas hukum teh lain DPR nu ngemas hukum teh ti ditu di mana mesti ditu apa kalau malah ente kieu ti ditu na di mana engke bae mah di imah ngomongna di imah moal di ditu bae di ditu na di mana siapa suku kanyaho jasa ieu lain nang bangsa Indonesia ieu kuari NU datang Muhammadiyah datang HTI datang supaya lempeng hukum teu bisa utusan-utusan organisasi mewakili bangsa jeung rakyat supaya hukum teh kieu ye ulah dirobah jeung geus bagus tetep dirobah bae ti ditu pesenan ti ditu kuari urang teh gontok-gontokan kiai jeung kiai malah
datang ke santri Ambalayah, datang ke santri Lalengitan hanya untuk dek naikin jelema doang. Bari jeung mual nggak beneran di negara. Kula mang sakadar ka kiai jeung ustad. Sadarlah. Teu kabere bae meureun. Ki Uci mah ngomong kos kitu ge cenah teu kabere. Emang aing henteu. Bener aing mendek lamun anu mere moal meureun moal ngomong kieu. Sugan bae teh ngomong kieu aju anu mere lah. 2 miliar, 3 miliar gitu. Jang naon teh kieu duit teu kebalikeun ka cendol ku aing gitu. Aju ngojay di cendol. Eta sakadar lalagaanana tah. Imah jang ngajina ge urang manu barodo bae supaya kaharti bae tah. Jang nu bodoh ieu mah lain, pasapira urang ngajina nu barodo bener. Tah sian teu henteu kumaha aja memang bodoh. Sakola henteu naon henteu menang pinter ti mana atuh. Nah, jadi supaya urang bodoh tapi ulah katotoloyo. Itu jadi rada deureus bae. Hiji nu ngemas hukumna geus aya lain nang pola pikir bangsa Indonesia ketika dilempengkeun ku berbagai utusan organisasi tetep bae teu bisa lantaran kemasan di ditu geus urang kuari padongsok datang ka henteu wow ustad jeung ustad kiai jeung kiai rugi urang jamual ngabeneran gitu. Alhamdulillahirrabbilalamin. Sakitu ceramah tina guru orang sadaya, mudah-mudahan manfaat ka sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.